Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kiswanti si pedang setan anu harita miheulaan majuna rajang. Kisamolo saterusna milu marengan kana panarajang anu jadi adina. Manggali harita nekadkeun dina hatena. Anu leuwih teh heula kudu bisa dirubuhkeun teh Kiswanti sakuma anu diparentahkeun ku si Keling. Sedengkeun Kiswanti si pedang setan jeung Kimolo si ruyung besi. Terus ngarangsa ku panarajangna hayang bisa buru-buru mateni anu jadi lawana. Mun seug manggalih henteu dibekalan kakuatan injeman ku Kisanggalangit, pamohalan bakal mampu ngimbangan tahapan ajen pangarti ilmu silat dua urang lawana. Malah ukur ku sababaraha geparakan oge geus bisa dipastikeun manggalih geus rubuh manigetih. Mun seug bareng aya nu ngabandungan piraku henteu narik kana perhatian kana lumangsungna eta tarung. Saperti halna tarung anu keur jadi bahan perhatian si Banteng Wulung jeung Untari. Harita si Jari Sakti anu dihurup ku Kidongal jeung Durgana si Keris Iblis. Tilu jirim ting curelat saking ku cepetna gerakan anu dilakukeun ku anu keur ijen jajaten. Muninggang di jalma biasa mah piraku henteu lieur ngabandungan lumangsungna tarung anu saperti kitu. Sabab anu keur tarung memang pada ngagunakeun ilmu silat anu geus tapi kana tahapan ajen anu kawilang pinunjul. Si Banteng Wulung jadi rada keketegan oge hatena. Inggih si Jari Sakti henteu mampu ngimbangan dua urang lawana. Bari merhatikeun kana keur tarung harita si Banteng Wulung terus nyarita ka Untari. Wah. Ngeunyaan ieu mah. Narung ningkat ninggi yeuh Untari. Nerus nerangan teng rada nyelempang oge yeuh. Seunan Kang Jangring anu Kang Dengseh ngeleh Jang Jaten. Bang haya lamun tepi kengkang itu teh Untari. Jadi nangumaha cobra ngecek Untari naha Kang Jangri teh bakal ngunggul gitu. Cobra ngira-ngira nakumaha tak nurutkan Untari. Tekudu salam pangkang anteng. Merhatikan karena keayaan anu lumangsung Kang Jari Sakti. Kang Jari Sakti masih tetap bisa ngimbangan dua urang lawana Kang Anteng. Ieu mah ngan katinggal nunggu waktu we jeung kesempatan anu hade. Mangsa Kang Jari Sakti bisa ngasupkeun panarajang balasanana Kang Anteng. Jang Di bener henteu mudu dibantuan eta Kang Jangri teh Untari. Nerus nyerang anting mah ngayang gerak tinggalikan Kidongala ngatawa si Durgandaan rumbuh ngeleh Jangjaten Kukang Jangri gitu Untari. Diperingatikan teh ngalah kabeki tambah garang ngejeng bayangan gening manarajana Kidongala ngejeng si Durganda teh ngeningan Untari. Pasti panarajang lawan beki tambah garang jeng bayangan Kang Anteng. Sabab maranehna nguras tanaga jeng pangartina hayang bisa ngarubuhkeun Kang Jari. Abdi boga kayakinan. Dina akhirna mah Kidongala jeng Durgana bakal terus selisih tanagana. Sabab panarajang maranehna tetep bisa disengkahan jeng dibendung ku Kang Jari. Di mana engke dua lawan geus selisih tanagana didinya Kang Jari anu bakal malas ngarangsa ku panarajangna Kang Anteng. Untari da puguh incuna Kisanggalangit. Teu matak aneh mun geus bisa ngukur kana kamampuan anu keur tarung dina waktu harita. Sanajan tacan lila turun gunung
Tapi Untari memang geus bisa ngarti tahapan ajen pangarti ilmu silat jeung pangenteng badan anu keur tarung teh memang masih keneh aya di sahandapeun tahapan ajen pangartina si jari sakti. Oh, jang dingin, tu ngecek pamikiran Untari mah nya. Wah, lamunan ngitu mah nyukur we ngatuh. Hatrina Kang Jangring anu nerus-nerusan dirangsekan kulawan teh ngengke bakal bangles narajangnya. Lamunan ngan ujang dilawan ngengges lenglesan urangan tanagananya. Bener gitu Kang Anteng. Anu matak urang teu kudu salempang. Urang Bandungan we anu jelas keur abdi mah boga kayakinan. Kang Jari dina akhirna mah bakal mampu ngukulan dua urang lawanna Kang Anteng. Tenang we atuh Kang Anteng, dalamun teh amah bener Kang Jari sakti nepikeun ka terus ka DC. Abdi ge pasti bakal maju atuh pikeun ngabantu Kang Jari sakti. Wah. Nyukur-nyukur ngatuh lamun ngitu mah Untari. Jadi nenang aya nama kana ngatena ngoge. Ngenyada anteng ngoge mercaya. Sangnajan Untari teh wang nojang anu nolis. Sangnajan ngambewe tapi nang ilmu silat Untari teh jelas hebrat. Ngenyang ngarek enteng hebrat ngumaha da. Muguh ngincuna kisangga langitannya. Tuh tinggal perhatikan Kang Anteng. Kidung lagi mimiti leuseu tanagana. Kacepetan gerakna geus kenoran. Aya bahan kidung lah ieu anu leuwih ti heula dirubuhkeun ku Kang Jari sakti. Tuh. Perhatikan Kang Anteng tuh tingali. Ayeuna Kang Jari sakti anu malesna rajang. Caritaan Untari henteu nyalahan. Kidongala anu geus nguras tanaga jeung pangartina harita geus mimiti ngenoran kacepetan gerakna. Kidongala jadi leuseuh tanagana sabab satiap panarajangna bisa disingkahan jeung dibendung ku si jari sakti. Mun sakalieun aya panarajang anu keuna ka si jari sakti ge kakuatan raga geuning teh henteu mampu nembus kakuatan ilmu karang nunggal anu geus kalapis dirina si jari sakti. Ijiran Untari tetelah henteu nyalahan. Sabab kajadian saterusna harita si jari sakti ngarangsek ku panarajangna ka kidongala anu geus leuseuh tanagana. Ningali si jari sakti malas narajang ka kidongala. Harita Durgana metakeun keris iblisna nyabet anggota badan si jari sakti. Kapaksa si jari sakti nakis keris lawan ku bedogna bah orma. Sabutra! Pletok! Bedog jeung keris pada parotong jadi dua bagian. Durgana ngadalideug mundur ka tukang kadorong ku tanaga bantrokan dua pakarang anu pada dieusi kakuatan tanaga lapisan. Sedengkeun si jari sakti bari ngalungkeun bedog anu potong. Harita ngajorelat dina rajang ka kidongala. Kaayaan kidungala anu geus leuseuh tanagana harita geus teu bisa nyingkahan teungeulan leungeun kenca katuh si jari sakti anu silih susul ngahantem kana dadana. Curilat siuk cilebet jebrot des. Kidongala ngegerok kaget jeung nahan kanyeri awakna ngabangkeung ka tukang. Karasa ku kidongala dina sela-sela curu bibirna ngalai getih anu haneut keneh. Kidongala ngarahuh dina jero hatena. Dilih kana kanyataan anu disinghareupan nyata si jari sakti pihak anu meunang. Lamun tetep maksakeun diri neruskeun tarung mangka bisa dipastikeun dirina anu bakal rubuh anu ku anu jadi lawan. Aduh. Siraka ieu mah yeuh. Aduh. Mun aing tetep maksakeun diri neruskeun tarung, geus pasti aing anu bakal rubuh kasoran eweh jajaten ku si jari sakti.
Kapan ajen pangarti si jari sakti memang luih punjul. Mun kaya kieu mah kapaksa kudu ngejat ninggalkeun si jari sakti mah yeuh. Alah, geus gagal deh we, ieu mah yeuh. Upaya pikeun ngabinasakeun si jari sakti teh. Alah. Geus moal aya dina kameunangan ieu mah tarung teh yeuh. Si Durgana ge teu bisa dianalkeun si goblok teh. Sedengkeun Durgana ningali Kidongala kabeunangan ku gempuran panarajangna si jari sakti. Harita jadi ngarangsak deku keris iblis anu kari tinggal sapotong. Ku ijiran Durgana mah panarajangna bakal kena kana sasaran. Sabab kaayaan si jari sakti bangun anu keur lengah sanggeusna bisa ngasupkeun panarajangna ka Kidongala. Orokaya si jari sakti ge geus bisa maca kana gerakan lawan. Lain bae sabetan keris iblis anu ngarah kana beuteungna si jari sakti bisa disingkahan. Tapi ketigan si jari sakti kana pikeulang leungeun katuhuna geus teu bisa disingkahan deui. Tiak! Tias! Cereng! Keris iblis anu kari sapotong teh ngacreng leupas tina cekelan leungeun katuhuna Durgana. Ningali kajadian anu saperti kitu Kidongala geus teu loba deui pikir harita ngacorena tuncat ninggalkeun eta patempatan. Durgana kaget ningali Kidongala ngacorena tuncat tinggalkeun tempat. Kangaranan ukur sorangan ngalawanan si jari sakti puguh geus ka alaman dirina nu kasoran. Durgana jadi ngalakukeun tindakan anu sarua harita ngacorena tuncat ninggalkeun eta patempatan. Woi! Hontong kabur sia Kidongala, kolobog. Durgana sia kolobog. Hontong ngini sia woi. Janggulan hang itu matu sia. Hontong dingadep susul Kang Jangri, sungsul. Numan Kang Jangri. Pantingkeun ku anting, pantingkeun ku anting. Woi! Mare kabur ka mana sia kolobog? Si jari sakti ngajorelat muruk kalebah tempat cicingna si banteng bulung jeung untari. Wah! Kang Jangri mah ngalah kadingantepkeun. Anu jadi lawan Kang Labur teh giningan. Wah, Kang Jangri mah. Padahal mah ulah dibengreng ngampun jeung lemah ngadung itu ngatut mah Kang Jangri. Dasar jelema kolobog. Panting kengkung anteng, panting kengkung anteng. Muluh anteng mah. Mundu disungsul ngeuteu mah Kang Jangri, mundu disungsul. Mundu dimotong-motongkeun leungeun ngejeung sungkuna. Oh, caca jelema genglo teh. Keun wae teh kudu disusul teh. Mana kitu ge manehna masih keneh hayang nyelametkeun diri. Geuningan aya untari di dieu. Berjadi kaget ka Akangna oge ningali aya untari di dieu. Abdi memang kita tadi ngabandungan kana lumangsungna tarung, Kang. Wah. Ngieung untari teh ngeungeus bantuan ngeunya tulungan Kang Jangri. Mukuna mah nganteng oge jadi ngasa ngimpi. Panggihan deui ngejeung nguntari teh Kang Jangri. Untung we Kang Buru datangan nguntari. Nganu sang terusnya bisa sangdarkeun Kang Jangri. Nganu anu ngaya dina mangaruh ngelmu mingraga sukmaan Ki Rongga. Kieu ceritana mah Kang Jangri. Ku si Banteng Wulung saterusna dicaritakeun naon sababna untari aya di dinya. Akhirna mah Ki Rongga anu boga ilmu miraga sukma teh dititah init ku untari. Tah ngitu ceritana teh Kang Jangri. Anu mantrak cek anteng oge ngari ka jeung lemana anu hangde lampah ngejeung hande ngatemah. Ngeuna weleh ngaya we minulung teh. Ngeunya da nguntari ngoge ngan teu ngahaja bisa papanggihan ngejeung ngurang Kang Jangri. Akang nganuhunkeun kana bantuanana. Puguh Akang ge tadi teh kaget. Kunaon bet aya di luar di buruan ieu mah. Da sakaeunget Akang mah sare di jero enggon. Si mana horeng diri Akang geus aya dina pangaruh ilmu miraga sukma anu digunakeun ku Ki Rongga geuningan. Sakali deui akan nganuhunkeun ya ka untari untari. Tos sakuduna abdi ge ngalakukeun tindakan ka jalma anu teu nyatria sapertos Ki Rongga, Kang.
Malah Kijarong masih kena can sadar si Ganama. Wah, ngenya bener si Jarongan mudu dijangdikeun jaminan ge makang Jangri. Dijadikeun jaminan kumah maksud anteng teh? Ngenya maksud dengan anteng teh poe ngisuk ngurang ini kesanggar ngandangan bari bangwa si Jarongan. Ngurang jangdikeun tawanan ta si Kolobog teh. Terus ditungkeurkeun ngejeng nyingelas anu mantrak mudu diboronggot kita si Jarong teh bisi nerus kanggur Kang Jangri. Teu kudu diboronggot atuh teng. Barabe ari kitu mah geus we ku Akang. Urang tok-tok we suku duanana. Ku cara kitu ge Ki Jarong geus mah bisa init ka mana-mana teng. Ngan pamikiran anteng aya benerna. Isukan urang jadikeun tandon tah ka pihak karaman ajak bayangan eta Ki Jarong anu jadi gegedugna eta karaman teh. Ayeuna mah ku anteng ieu Utari ajakan asup ka jero imah. Da bah orma jeung Abu Oni ge pasti harudang geura tina sarina ngadenge tadi anteng anu ngagorowok. Akang ayeuna rek ngurus heula Ki Jarong nya. Geus nya satuju atuh Kang Jangri. Ngayu ah, mun tari ngurang Kang Jarong imah we ah, ngayana mah henteu merugu ngaya di luar ngawas kieu mah. Yu ah, mun tari hayu hayu hayu. Kitu mah si Banteng Wulung jeung Untari terus muruka imah nabah orma. Sedengkeun si Jari Sakti harita muruka lebah Ki Jarong anu masih keneh ngabebengkang dina kaayaan masih keneh can sadar tina kapehanana. Saterusna ku si Jari Sakti harita Ki Jarong sina diuk disarandekeun kana tatangkalan. Kituna teh bari dina kaayaan sapasang suku jeung leungeunna ditotok ku si Jari Sakti. Kucara kitu mun sadar teh Ki Jarong geus moal bisa ingkah ninggalkeun tempatna. Geus beres kitu kakara si Jari Sakti muruka imah nabah orma. Di Banjar Wulung harita anu keur tarung masih keneh lumangsung. Manggali anu dihurup ku Ki Samolo Siruyung Beusi jeung Ki Suwanti si Pedang Setan. Masih kene tacan aya kasempetan pikeun ngarubuhkeun Ki Suwanti kituna teh lantaran Manggali rek kalaksanakeun carita anana si Keling Tea anu ngirimkeun sora jarak jauhna. Sedengkeun Ki Samolo jeung Ki Suwanti ge jadi beuki tambah panasaran dibarung ku rasa kakaget. Sabab barahna duaan teu nyangka mun anu jadi lawana masih kene mampu ngimbangan kacepetan gerak panarajang maranehna duaan. Mangrupa kenyataan anu di luar dugaan. Tarung geus lumangsung sababaraha jurus. Tapi Manggali masih kene tetap mampu ngimbangan rangsekan panarajang dua lawana. Dina hiji kasempetan anu hade, waktu pedang Ki Suwanti rek nusuk kana lebah jajantung, harita Manggali ngakilirkeun awakna ka gigir bari jeung ngarendekeun awakna ka handap, bedog dipake nakis pedang anu jadi lawan. Sedengkeun leungeun kencana nyodok kana ka kemplong Ki Suwanti sawuk hiuk renekang cekuk. Ki Suwanti ngagerok kaget bari nahan ka nyeri. Gerakan Manggali bae teu diduga ti anggalna. Kajadian saterusna Manggali ngagajeng luncat. Suku katuhuna nacung kana pigelang leungeun ka Ki Suwanti. Cilung, tiak, tias, selang. Pedang Ki Suwanti lepas tina cekelanana. Puguh we Ki Suwanti kagetan deui bae ku panarajang Manggali nu di luar dugaan.
Samemeh leungit rasa kakagetna harita mangkali geus susul tepus ku panarajang susulan. Kitu nate bari nyingkahan panarajangna kisah maulah terus pindahkeun pedog kana leungeun kencana. Harita dina kacepetan gerak anu teu bisa disingkahan ku Kiswanti, tenggelan leungeun ka Tung Manggali ngahantem kana dadana Kiswanti. Cilah sawuk hiuk jebrol. Geus. Kiswanti ngagerok kaget bari nahan ka nyeri. Awakna ngajengkang ngatukang geus teu bisa ding ngajaga di kaseimbangan badan dirina. Kedebut. Kiswanti rubuh maring lemah. Cerewat. Cilung. Manggali luncat tagi geureun Kiswanti anu rubuh ngabebengkang saterusna Manggali ngantelkeun pedogna kana beungna Kiswanti bari ngaret kaki samolo anu geus rek majuna rajang. Jangan coba-coba, Bro. Jangan coba-coba Ki Samolo. Bergerak sedikit saja mangka ini bedog Manggali akan menggeresel beungnya Kiswanti. Sok aja coba-coba. Ini bukannya ancaman kosong. Ini bukan heureuy Ki Samolo. Ilmu silat tidinya aya di sanapeun Kiswanti. Jadi lamun kekeuh rek maksakeun diri neruskeun tarung, sungguh hanya akan memiceun tanaga teu puguh. Ai, awas, ulah gerak. Mau gerak ka mana? Cacat cicing di tempat lamun teu hayang ningali anu jadi adi disembelih sama si Manggali Surali si jago kelasis. Kumaha Kiswanti? Rek kumaha mun geus kieu? Oke. Rek kumaha Kiswanti? Dina kayaan barjeng sumengir nahan kanyeri. Dina dadana anu kabeunangan ku tenggelan Manggali harita Kiswanti nyarita bari tetep bari neuteup ka Manggali. Nyata Kang Gali memang hebat, Kang. Pengen ti barang panggih ge, hate teh geus ngarasa katarik. Sabab Kang Gali memang lalaki anu sajati, Kang. Anu masagi ku pangarti. Anu linuhung ku elmu, anu jembar ku pangabisa. Urang memang geus dijodohkeun kudu tepung dina peucing ieu Kang Gali. Najan wanti ayeuna diancam ku bedeg. Taya bayana Kang Gali. Ya kenyataan ku kudu ditarima ku Wanti. Ajal ku lalaki anu narikana ati. Jangan cobra-cobra merayu Kiswanti. Gali Surali sajigo kelinci sekarang tidak akan menjadikan kapangaruhan sama omongan Kiswanti. Yang akan meruntuhkan hati laki-laki. Jangan harap Gali Surali akan menggaleong lagi hatinya Kiswanti. Nah, kisah molo. Rek naon pake jeng. Ngawangun pasangan sakarupa. Hayang dihantam, hayang dijebron. Kagak rek neuskeun tarung. Ingat, tiu. Ya Kiswanti sudah disampaian bedog sama saya, si Sugali, si jago kelecis. ini deleh. Sudah disampaikan bedog begini, mau gimana coba? Mau macam-macam lagi? Gua dodet loh. Kisah molo anu geus ngawangun pasangan teh jadi ngarempot. Neuteup ka Manggali bari nyarita. Lain pasang jurus ieu mah, tapi cangkeul cangkeng Gali. Eta ulah dikitu-kitu atuh Kiswanti teh Gali. Kula geus moal neruskeun di ieu tarung sabab kula geus ngarti eta mah tahapan ajen pangartian nika memang leuwih punyul Gali. Jadi hampura we mun kadatangan kula duaan teh geus ngaganggu ka Gali Surali si jago kelecis. Halah hampura Gali. Tidak semudah itu meminta maaf teh Kisah Molo. Kedatangan dirinya jelas-jelas geus mengganggu kana ketenangan Gali Surali si jago kelecis dina melaksanakan tugasnya. Mun rek ngitung rugi mah jelas pihak kuring anu geus dirugikeun ku Kisah Molo jeung Kiswanti. Awas. Tetap cicing di tempat Kisah Molo. Jangan coba-coba lo. Jangan coba-coba bergerak. Gua dedot lo. Coba ayeuna Kiswanti rek kumaha mun geus kieu ya. Ya bohong geus disampaikeun pedog ya. Nyarek pasrah we ieu mah Kakang Gali. Rek masrahkeun badan sakujur. Nyarek pasrah we. Pasrah diri ka Manggali. Cek Wanti ge taya bayana
nurek ditelasan ku Kang Gali kerwanti mah maka suka jeng bahagia sabab ditelasan ku lalaki anu pika cinta lalaki anu gesilak diteteangan ku Wanti. Jadi Wanti marek pasrah we dikumahakan oge ku Mang Gali nyaan aslina Wanti mah Kang Gali. Saking kusian ayah Akang ayah Mang, tapi is okay, no problem. Jadi maksud Kiswanti mah rek di kukuma oge rek pasrah gitu. Jadi rada nak oge kan hatena. Ahai. Jadi cideg geus kana sirahna. Anu geulis sadah pasrah rek di kukuma oge. Aduh aduh, gogoda gogoda gogoda. Nyaan aslina ieu teh Kiswanti. Nyaan bener aslina Kang Gali. Sebab kenangan Wanti hirup oge ari henteu bisa laksana ngahiji ngalaki rabi jeung Kang Gali mah. Lalaki sajati anu geus sila diteteangan ku Wanti. Anu bakal bisa mereka bagjaan lahir batin ka diri Wanti. Sok pehan Wanti Kang Gali, pehan. Pehan Kang Gali, pehan. Ah Kang pira kurek tega tuh nelasan ka Wanti. Atuh da anu geulis mah beut kalakarek nyeun urusan jeung si Keling, nya paksa jadi urusan jeung Akang. Moal moal moal. Moal. Ku Akang mah moal nepikeun ka ditelasan sarupa tuh Wanti. Nya da teh mah Akang kisarua we atuh bergoyang-goyang gitu. Ngadenge Wanti ngomong pasrah oge, Akang mah langsung jadi terus membayangkan mun urang peuting munggaran pangantenan. Memang eta pisan anu dibayangkeun ku Wanti oge Kang Gali. Kayaan anu endah pasina oge, endah. Rek teu endah jeung nikmat kumaha sabab urang bisa silih sasapkeun rasa kasuka Kang Gali. Peuting munggaran jadi harapan ka Wanti mah Kang Gali. Eta kuring hapanana. Aduh aduh aduh, sudah menggoda dan sudah meruntuhkan jantungku. Nya sarua Akang oge kitu pisan Wanti. Nya da Akang ge Mang Gali henteu kebat nyaritana sabab harita kadenge di sora si Keling anu ngirimkeun sora jarak jauhna anu ukur kadenge ku Mang Gali. Sak sok geus goyang deui wae hate maneh mah Gali. Ceuk aing ge montong terus di layanan eta obongan si Kiswanti teh sia Gali. Sadar maneh teh anjir. Eta si Kiswanti keur mikat hate maneh sia Gali anjir. Mun maneh balangah ka pangaruhan ku caritanana bisa cilaka. Ditarajang dadakan ku si Kiswanti sia Gali. Ceuk aing ge geus montong loba cetak maneh teh anjir. Langsung usir sina marantok dah si Samolo jeung si Kiswanti teh. Gancang arini tah mangkeluk teh Gali. Ulah ngadaguan aing datang kalinya anjir usir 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 sia Gali Gali. Mang Gali munur ka tukang geus henteu ngancam di beuheung Kiswanti ku bedogna. Kituna teh bari tos nyarita, asok-asok hudang Kiswanti hudang. Ah. Jangan coba-coba terus merayu padaku. Geus teu kudu loba dicarita ayeuna mah, leuwih hade gancang tinggalkeun di tempat ieu samono. Pergi, pergi. Masih kene untung Gali suralikeur hoream nandasa ka anu jadi lawan. Jadi mun teu buru-buru ini bisa wae Gali surali robah pamikiran ya. Sok ajakan ini tah bisa meloteh Kiswanti. Kiswanti si pedang setan anu geus ngoneal hudang terus nangtung harita bari dina kaayaan masih keneh sumengir nahan ka nyeri. Kiswanti ngareret ka Kisamolo terus nyarita. Ayo urang tinggalkeun ieu patempatan Kang Molo. Wanti geus kuat mun kuderuskeun ieu tarung. Teu kudu maksakeun diri Kang Molo sabab urang geus jelas moal mampu ngukulan ajeun pangartina Gali surali. Sok turutkeun tah caritan Kiswanti teh Kisamolo. Nya da lamun Kisamolo tetep hayang neruskeun tarung ge pasti bakal rubuh kawas Kiswanti. Jangan cobra-cobra. Jadi janganlah mendaguan Gali surali kahudang ka ambeknya lagi. Asok pergi, pergi, pergi.
Kangaranan diajakan inditku Ki Suwanti anu tahapan ajen pangartina leuwih punjul batan dirina harita kisamolo geus teu bisa nolak. Dua nana geus kitu mah terus ari ninggalkeun eta patempatan. Manggali harita masih kene ngajanten nangtung bae terus merhatikeun kalebah Ki Suwanti anu keur leumpang bareng jeung kisamolo. Harita manggali terus ngagerendeng ngomong sorangan. Aduh. Meninga keboe kitu ngaleng hoyalah Ki Suwanti eta imbit amprud-amprudan kitu. Aduh. Ceber jeung sengehan lah Gusti. Diparangkeunana teh anu daratang aya wae awewe anu menarik hati dan menggoda. Aduh. Nya aing mah diuji teh ku awewe we ieu mah yeuh. Ngan eta sekeling bisa nyawai kana rengkak paripolah nepikeun ka omongan aing jeung Kisamolo ka Ki Suwanti. Anu sok padahal mah nate aya di jero kamar keur latihan jeung Kisangalangit. Aduh, nyata si keling beki. Tipoe ka poe teh terus nambahan kahebatanana. Nyaan bakal laksana jadi kanyataan ieu mah yeuh. Nyaksian si Rawing aja binasa ku anakna sorangan. Kayaan bakal kinyelong si Rawing aja binasa ku si keling bocah sakti. Suka jeung sugema kana hatena oge yeuh. Sok gancang angeuskeun ngayakinkeun sakabeh ilmu kilangit teh keling ah. Ngarah gancang bisa ngabinasakeun si Rawing. Manggali ngabalikeun awakna terus muru asup ka jero imah. Diuk deui dina kursi anu aya ditepas, Manggali ngahuleng sorangan eueuh batur ngobrol. Antuk raji terus kumar lamunan ngabayangkeun saila dirina babarengan jeung si Keling. Sedengkeun di imahna bah ormah harita ngariung limaan. Bah Orma jeung Ambu Oni harudang tina sarena lantaran kaget ngadenge si Banteng Wulung anu ngagorowok di luar waktu ningali Kidungala jeung Durganda arindit kalaburtea. Sanggeusna diwanohkeun ku si Banteng Wulung ngeunaan untari anu geus ngabantu si Jari Sakti ka Bah Orma jeung Ambu Oni. Harita untari oge terus ngajelaskeun karena pamaksudanana anu rek nepungan ka Bah Orma salaku pupuhu lembur alatan kapeutingan di jalan. Si Jari Sakti anu harita keur cumarita. Janten kitu tah Bah Orma ambu. Ieu untari teh nedawi di ka Abah salaku pupuhu di lembur. Tumali rek ngiring mondok di salah sahiji bumi warga di ieu lembur kitu Abah. Datos janten katangtosan. Kedah nepangan heula ka pupuh lembur kitu tabah. Cumuhun kahartos Den Agus kahartos wabah. Ari sanggam Abah manyimas untari tos henteu kedah ngiring kulem di bumi warga nyimas. Nyatos we atuh di dieu daya keneh. Kamar hiji deui anu kosong. Janten nyimas tos henteu kedah milarian deui tempat anu sanes nyimas. Bener henteu amu? Sumuhun atos we kulem di dieu Nyimas Untari. Ambu mah ngiring reueus ieu teh ku saira Nyimas. Anu sok sanajan pangawak awewe sasatwa nu jageuris rupa tapi tetela leber wawanen. Ditambih ku kamampuan ilmu silat anu pinunjul. Lamun seug ambu boga anak jajaka mah rek sina ngalamar Nyimas Untari. Nyaan aslina ambu mah Den Anteng. Wah. Ngambu mah ngasok ngaya-ngaya wae ngomongan teh. Ah. Wang lojang anu saperti nguntaring ieu mah dilamar ku Ujang Jaka biang sama moal ditangrimang atuh ngambu. Nu bangkal ditangrima mah masih nagoge Jang Jaka nganu poga ngajen pangarti leuwih munjul tingbatan nguntari gitu. Nih kumasina oge bener henteu kitu Nguntari.
Memang bener Kang Anteng. Anu matak abdi keukeuh kudu tepung jeung si Rawing oge. Sabab keur abdi mah iwal ti Kang Rawing anu tahapan ajen pangartina leuwih punjul batan diri abdi teh. Jadi keur abdi ge geus mah rek mikirkeun jajaka atawa duda. Sanajan Kang Rawing geus boga kulawarga. Abdi mah rek bisa mindahkeun rasa kacinta ka laki anu sejen. Si Banteng Wulung jadi silih reret jeung si Jari Sakti. Dua reretan atau dua nana karegeteun ngadenge caritaan ti Untari anu geus terus terang tanpa tedeng aling-aling saperti kitu. Mangrupa pangakuan diri anu nerangkeun kayaan dirina anu mikat cinta ka si Rawing anu geus boga kulawarga. Wah. Jang dilamun ngitu mah Untari teh bongohan ka kangawing-awingnya. Nurus nunggus ngapa deh ngeta kangawing-awing teh bongga memajikan ngejeng anak. Ngenyaan kangget anting mah. Kangget pisang. Sang bad Untari tepikin kan harus nerangi itu giningan. Umahang ya teh Kang Jangri. Ya, henteu ku kumaha, Teng. Nya kitu we eta mah. Teu kudu kaget deui. Sabab eta mah hak pribadina Untari rek mikat cinta ka Kang Rawing mah. Malah Untari ge apan geus apaleun yeun Kang Rawing teh geus boga kulawarga. Jadi kumaha engke mun Untari geus tepung jeung Kang Rawing eta mah urusan Untari jeung Kang Rawing. Jadi Untari mah isukan terek nuruskeun lampa ka Guha Ajar Padang tianya. Mohon Kang Agus. Nina anda balabana eta tempat abdi tos dipasihan terang ku Eyang Ider. Nyata Eyang Ider alam Kang. Memang masih kene jauh lampa anu kudu disorang teh. Tapi abdi boga keyakinan bakal tepi ka tempat tujuan Kang. Terus dua kali tepung cingkang Rawing tapi can bisa nyarita panjang. Kitu nate lantaran ngan sakeudeung. Jadi tacan aya kesempatan pikeun balaka geningan ieu eusi hate teh. Wah. Nyaan hebrat. Hebrat ka ngawing-awing euy. Nepikeun ka dipikat cinta ku Wang Noja Nolis ka Was Untari. Sehingga nama boga ngelmu kinasihan ngeta ka ngawing-awing teh Kang Jangrinya. Lamunan panggihan mun ngarek panggil jangan teh rek di pentra aku nganteng ngilmu kinasianana masa oge bakal lomba wano jangan nu nyatakan cinta kang anteng ya. Jenian nih namun gitu Kang Jangri. Alah ulah oh Kang Jangri bang tengah rojong ulah kumaha ulah waktosna seet waktosna baraya cakra. Geningan waktosna parantos teu nyekap deui. Cac, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Tah kitu. Atuh sementawi sim kuring dora-dori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios. Kubeh.